Tahu? Iya Dewa. Oh gitu. Dewa. Tahu datang sok pas Peskom. Impro kan ieu. Oh di silent nya. Oh, eta Ini iya. di Pajaskomnya Ya di sana. seberapa kilo? Satu di kilo teh. Lain meureun. Pokoknya Pajaskom mah antuk akang sana 5 kilo. akangnya. Soalnya abdi nge-WA tadi postingkeun eta, postingkeun naon teh? Anjeunna teh etemannya sabaraha cetek eta 25.000 cenah sakilo. Mitra naon eta mah? Oh, iya bisa. Pesen dewe 5 kilo dewe. Tidak akang ya, cenah tos pesen ya. Kasih imam. Iya, mana ka dia mah. Imam ka kamana imam. Beda. Oh, bentar berarti mainnya no apa itu nak? Sanes. Imam ke teman dia. Ieu mah nya Piwarang Pak Eskom. Kalau makan ka dieu. telepon pana aya telepon. Berasana ka dieu. Kalau telepon pana. Nah, pesanan ana atau pesanan eta. pesanan eta sehu. Aduh, cara salaman anak sila jeung guru teh bapami Allah Akbar. Iya. Alhamdulillah minasyaitonir Hacking nawe tinggal di foto teh. Assalamualaikum salam. Ada mah. Eta mantep Kang anu Kang Ana sanes. Oh Kang Bobi. Ana pesen 5 kilo atuh pangirimkeun ka dia. Ieu di dia kertasna. Kudusen mulfa. Aya teu saha? Ya, mangga. Iya, Pak. Ya, mangga. Kalau kita bayar maghrib Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fid dharain. Bismillahirrahmanirrahim. Walau jawaja lan lamun ngarabiaken ieu si Muadi amatahu ing amate si Muadi bi abdihi kalawan abid si Muadi lazimahu maka wajib ing si Muadi opo fitratu umah mitrahan amat lan abid wala budak lan mesti iku maujud aidon halemali ang takuna yen taono opal fitratu fitrah iku padilatan leuwih an maskanin saking rumah wa khadimin lan pembantu la ikoeni kang patut karone bihi kalawan si Muadi ya taju kang butuh ieu si Muadi ilaihima maring maskan lan khadim wal muradu lan utawi kang den karepkeun dihajati kalan butuh si Muadi lil khadim maring pembantu iku ayah tajahu yen tabutuh ieu si Muadi ing khadim di khidmatihi maring ngaladeni si Muadi au khidmati mamunihi atawa ngaladeni wong kang den biayaan si Muadi ama hajatu anapun utawi butuh si Muadi li amali maring pagawean si Muadi bi ardi ing dalem tanah si Muadi ao masyati atawa hewan ternak si Muadi fala ataro mangka orang ngalebeti ku mojud laha maring hajat naam yahla ataro laha lao sabatat lamun wes tetep opal fitratu fitrah pidi mati insanin ing dalam tanggungan manusia yubau kang den jual piha ing dalam fitrah opo maskanuhu rumahe si insan wa khadimuhu lan pembantune si insan li ana karena satune ye fitrah hina idin ing dalam ari kala iki sabatal fitrah iku sorot mangka jadi ye fitrah iku minaduyun saking pira-pira hutang wa angtakuna lan yen taono ye fitrah iku padilatan leuwi andastirtobin saking sasetel pakaian yaliku kang patut ye dasti sobi kalan si Muadi wabi mamunani lan kalawon wong kang den biayaan si Muadi
Wala yustaratu lan ora den syaratkeun apa konuha anane ieu fitrah iku padilatan leuwih andaenihi saking hutange si muadi. Walau li adamin lan sanajan iku hutang maring bangsa adami. Kama rojahu kaya katerangan kang wis ngunggulkeun ing masop An-Nawawi Imam Nawawi fil Majmu' ing dalam kitab Majmu'. Wa tamadahulan ngamutamadkeun ing masop Al-Adro Imam Adroi wa Ibnul Muqri lan Ibnul Muqri. Di anadaina karena satu hutang iku layam nau ora nyegah ieu dain az-zakatai zakat. Walayam naulan ora nyegah ieu dain ijabah nafaqati zaujah ing wajib napakah pamajikan wal qariblan kerabat. Falayam nau mangka ora nyegah ieu naon ieu dain ijabah fit or arti ing kewajiban fitrah atabiah kang anut laha maring nafaqah. Wa inna malam yamna lan angin pastine ora nyegah opo adene hutang wujubah ing wajib fitrah li anama lau karena satune harta ieu si muadi ikulat yata ayyanu ora narima tengtu opo sorpuhu nasorupkeun malahu maring dayan. Wa inna ma bi alan angin pastine den jual opo almaskanu rumah wal khadimulan pembantu pihi ing dalam de takdiman karena ngadinginkeun li baroati zimatihi maring ngabebaskeun tanggungan si muadi alal intifai ngariakeun ing atase ngalap manfaat bihi makalawan maskan lan khadim di anatasi lahu makarna satune ngahasilkeun maskan lan khadim bila qira'i kalawan nyewa iku ashalu leuwih gampang kada kaya iki katerangan li anatasi laha bila qira ashal kala ngucap sapa Romli Imam Romli kala ngucap inda sapa Romli Imam Romli wa yutabarulan den itibar apa wujudul fadli wujude pangleuwih bima kalawan masalah dukira kang wis den tutur ieu mak waqtal wujub ing dalam waktu wajib. Pawujuduhu mangka utawi wujude padlu ba'dahu ing dalam sawise waqtal wujub iku layu jibu orang ngawajibkeun ieu wujud ing fitrah ittifaqon kan sepakat ulama wa faraqo lan narima beda ieu wujudu ba'dah al kafarah ing kifarot hasu tastakiru ing dalam sekirane wis tetep ieu hasu tastakiru sekirane tetep ieu kafarot pidimati ing dalam tanggungan si mukafir ing dal ajri ing dalam nalika apes anha saking kifarot di anal qaidah karena satune qaidah iku anal haqqal maliyah satune hak kang bangsa harta iku idza wajabat tatkala wajib ieu hakul maliyah ala syasi ing atase awak-awakan bi tasyabbubin kalawan gawe sebab minhu saking sisasin istaqara mangka tetepi hak pidimati ing dalam tanggungan sisahos wa in kanalan sanajan ono ya sisahos iku musiran malarat waktu wujubi ing dalam waktu wajib hak kal kafaroh kaya kifaroh wa in lam yatas sabablan lamun ora gawe sebab sisahos pi wujubi ing dalam wajib hak pala syai'a mangka ora ono sawiji-wiji iku maujud ali ngatasi sahos ida kana tatkala ana isi sahos iku musiron malarat waktu wujubi ing dalam waktu wajib hak wa in aysaro lan sanajan sugi ieu si sahos ba'da ing dalam sawise waktu wujub kal fitrah kaya contone zakat fitrah wa yustaratu lan den syaratkeun filmu ada anhu filmu ada ing dalam wong kang den tekani apa anhu apa amroni perkara roro al awal tikang awal iku al islamu islam pala tukhraju mangka ora den kaluarkeun opal fitrah tu fitrah an kafirin saking kafir wa fil murtad lan ikut teping dalam masalah murtad ma utawi perkara marokang wes kaliwat ieu mah asani utawi syarat kang kapindo iku ayudriqo yen tan nemu yasimu ada anhu waktu wujubi ing dalam waktu wajib fitrah alladhi huwa kang utawi ladi iku akhirul juz'in akhir juz'min Ramadana saking bulan Agustus Ramadan itu kan Agustus. Wa awalu juz'in lan awal juz min Syawal saking bulan Syawal. Patuh roju mangka den kaluarkeun fitrah aman saking wong mata kang mati ye siman badal gurub ing dalam sose magrib. Wa aman lan saking wong wulida kang den lahirkeun ye siman qoblahu ing dalam sadunge gurub. Walau bilah dotin lan sanajan iku lahir kalawan sebentar. Dunaman ora si uwong mata kang mati ya siman qoblahu ing dalam sadurunge gurub
Waduna man lan ora uang wulida kang den lahirkeun ieu si eman ba'da ing dalam saosai grup. Walau kana lan lamun ono iku hunaka ing dalam iki masalah fitrah. Apa muhayatun giliran piro kikin ing dalam masalah abid. Benasna ini ing dalam antara wong loro bilailatin kalawan sawengi wayomin lan sahari. Bi ankana gambarane kalawan yen taono ieu sirokik iku yahadumu ngaladeni ieu sirokik ahadahuma ing salah sawijine isnani lailatan ing dalam wengi wal akhara lan ingkang weneh yaman ing dalam sadina aufina pakoti koribin ata ing dalam masalah napakah kerabat benasneni ing dalam antara wong loro kazalika halekaya mongkono ieu bilailatin wayamin pahiya maka utawi fitrah iku alaihi mak wajib ingatase isnaini li anna kula wahidin karena satune saban-saban kang sawiji min huma saking si isnaini iku waqatun iba ya si kulu wahid pinobati dalam dirirane si kuli wahid apa juj min waktil wujub saking waktu wajib walau kala namun ngucap ieu si Said li raqiqihi maring abide si Said angta hurun ma akhiri jujin min Ramadan ang tau ti sira iku hurun merdeka ma hari jujin beserta akhir juj min Ramadan saking Ramadan fal fitratu maka uti fitrah iku ala ati wajib ingatase wong kang den perdekakeun in aesaro lamun sugih ye si atik fi hadilah doh ing dalam iki samangsa bi irasin kalawan sebab waris aw nahwi atawa umpamane irsin. Sabenerna mah masalah fitrah teh panjang kene mun ayeuna terakhir mah. Tapi pan ariku di muzakarohkeun mah aya kan ka beunang ka paweutnya. Iya, iklannya. Pajajaran beta. Mari lawan jalannya. Ketika ditingali ya, dientengkeun kana kacamata hukum soal fitrah itu Allah ngawajibkeun kita ternyata teu beban nu ditingali mah. Teu beban. Nah, kan wajibna fitrah eta ya, setar wajibna dina malam hari fitri. Lainna. Ya, kitu ge deui, pan kitu nya. Kitu ge deui kudu saleuwihna dina tang. Nah supados emut kana asasna wajib zakat bahwa wajib zakat itu kajalmi anu wajib nganapakahan ya, supados gampil memahaminya. Ari jalmi nu ngawajib nganapakahan teh salaki ka pamajikan, said ka abid atanapi ka amat nya. Bapak ka anak-anak ka bapak itu keterkaitan napakah. Maka ketika berbicara wajib napakah, wajib ayeuna ke mitrahan. Ya. Jadi urang mah anak keneh berarti urang mah teu wajib fitrah. Ya. Sanajan urang geus kawin ari urang wajib keneh dinapakahan ku kolot mah. Ya. Gitu. Karena batas napakah itu sanes ku balik. Sanes ku balik. Saumpamana urang gaduh murang kali. Ya, geus kawin, oh bebas cenah kewajiban apakah cek saha? Henteu. Lamun pek tos balik engke memahaminya kieu, kumaha lamun urang boga budak lumpuh? Meuli parabannya sina pae. Kan kitu meureunna. Jadi batas napakah itu sanes ku balik. Sanes ku nikah deui, sanes ku nikah budak. Urang gaduh murang kali dah geus kawin ieu. Geus kawin mah urang teu wajib napakah tinggali heula ieu budak mapan can.
Berarti budak kurang teh lumpuh, baik lumpuh secara materi atau lumpuh secara fisik. Nah, itu aya keterkaitan wajib nafkah. Ketika wajib nafkah berarti bakal wajib fitrah. Gitu. Nah, kemarin disinggung bahwa fitrah itu ya, kudu saleuwihna. Saleuwihna tina biaya hidup urang jeung biaya jelema anu wajib dinapakahan ku urang seperti pamajikan, tapi aya kain pamajikan kudu taatnya kan gitu. Ya, kudu saleuwihna. Berarti upami ayeuna teu aya saleuwihna keur urang ge eueuh, ya, keur pamajikan ge eueuh, itu wajib fitrah dina waktul wujub itu gitu. Tuh, jadi ketika ditingali makana hukum tergeuningan. Allah teh nita teh teu berat. Berat. Ya walau jawaja amatau bi abdi lazimau fitratuhuma. Nah, iya walaupun memang masalah mau terjadi saat ini ya, tapi ya minimal keunguatan ka urang bahwa sahasian wajib dinapakahan, kan wajib dinapakahan teh upami ayeuna upami abid upami amat ka abid. Nah, saumpamina abdi gaduh abid, oge gaduh amat dikawinkeun si amat abdi ka abid. Ya. Wajib mitrahan teu kan gitu. Nah, pertanyaanna dina asas fitrah kumaha? Wajib mitrahan jalmi anu wajib ngana pakahan. Nah, berarti ya mun abdi gaduh abid gaduh amat abdi wajib mitrahan. Nah, abdi gaduh abid gaduh amat dikawinkeun ka abid abdi si amat teh wajib mitrahan teu? Wajib mitrahan. Walau jawaja amatau bi abdihi lazimau fitratuhuma. Wajib mitrahan. Nah, di dieu kan aya hukum teu aya elat. Kan gitu. Lamun pek ayeuna tukang usul fikih mah sok aya paribasa naon? Al hukmu ya dulu mailah. Ida wujidatul hukmu wujidatul ilah. Nah, di dieu aya hukum teu aya elat. Naon elatna kan gitu meureunna. Pan dikawinkeun geus. Nah, elatna karena wajib nafkah. Karena wajib nafkah. Wala buddha aidon ang takunal fitroh padilatan an maskanin wa khadimin la iqaini bihi yuhtaju ilaihima. Oge deui sajabiti saur kamari ya, fitrah itu kudu hartana saleuwihna tina biaya pribadi urang jeung pamajikan urang. Deui disyaratkeun wajibna harta nu bakal difitrahkeun teh kudu saleuwihna tina maskan. Nah, maskan tiasa dimaknaan tempat tinggal atau napi rumah. Ya. Cuman ketika berbicara rumah identikna kana bumi pribadinya. Supaya umumnya tempat tinggal we. Tempat tinggal. Ya, karena paham abdi maskan ti dieu. Jadi mun abdi ayeuna can gaduh bumi tapi abdi ngontrak. Nah ya, abdi ngontrak. Nah, maka itu termasuk tempat tinggal abdi. Gitu. Ya silahkan bade dipaham kumaha maskan murad maskan anu dimaksud ku Syekh Nawawi dina ieu lapan. Nah, fitrah ieu kudu saleuwihna tina tempat tinggal jeung pembantu anu layak, anu memang dibutuhkan. Ya, memang dibutuhkan. Oh, jadi berarti upami dina malam hari Idul Fitri gaduh tempat tinggal teu? Gaduh. Gaduh pembantu, gaduh butuh gitu ka pembantu. Nya matak boga ge butuh. Aya harta saleuwihna teta, aya wajib fitrah. Wajib fitrah. Ngan anu dimaksud ku khadim ti dieu, ku pembantu ti dieu, kumaha anu dimaksud ti dieu? Wal muradu bi hajatil khadim ayah tajahu li khidmati aw khidmati mamuni. Nah, anu dimaksud perluna urang ka pembantu teh, si eta pembantu dibutuhkeun untuk membantu diri urang atau membantu orang yang wajib dinapakahi ku urang. Misalkan urang teh teu bisa nyangu, berarti urang butuh seorang khodam untuk membantu
urang ya. Urang teh teu bisa heureuh cai. Nah, atawa urang butuh nahodam teh keur ngabantu keur ngabantu orang-orang yang wajib urang napakah. Pamajikan urang teu bisa nyangu, teu bisaeun ayeuna ya layakna di rumah lah. Layakna di rumah. Itu kan meureun kewajiban urangnya. Sabenerna nama kewajiban urang. Nah, urang anu dimaksud butuh pembantu itu yaitu butuh si eta pembantu keur ngabantu awak urang atawa ngabantu orang yang wajib ku urang dinapakahan. Sebab kieu amma hajatuli amali fi ardi aw masyati pal asarolah. Sebab beda deui masalahna. Upami urang gaduh tanah ya, pan urusan urangnya. Gaduh urang teh binatang ternak urusan urang deui. Nah, beda masalah. Eta jadi artinya butuh itu tidak menjadikan dampak butuh. Yakni teu dimaksud butuh na urang ka seorang pembantu keur ngagawean taneuh urang, keur ngagawean binatang ternak urang itu teu termasuk butuh. Itu kira-kira jelas deh. Jadi fitrah itu wajibna kudu saleuwihna tina tempat tinggal sareng ayeuna pembantu anu memang dibutuhkeun ku urang. Nu dimaksud butuh ka pembantu itu ya seseorang anu dibutuhkeun untuk membantu pribadi awak urang gitu atawa ngabantu jalmi anu wajib dinapakahan ku urang. Nah, keluar tidinya termasuk butuh. Seperti urang butuh ka pembantu, butuh ieu butuhna keur ngurus kebon, keur ngurus ayeuna binatang ternak urang, itu termasuk butuh dalam hal ini. Itu lingkup rumah tangga bedanya eta mah. Ya. Lingkup rumah tangga bedanya. Senambang kalian. Ya, mungkin maksudna mangga nama sekali kan. Maksud ada teh kan membantu itu kan kena digaji. Terus tadi di rumah, kebutuhan rumah itu kan ada bayaran listrik gitu kan, atau kalau kontrak kita harus dibayar kontrakannya. Nah, yang disebutkan wajib fitrah itu harus selebihnya daripada itu. Terus beres membayar gaji ke pembantu, terus beres bayar ayeuna listrik, bayar cai, bayar kontrakan, aya leuwihna eta wajib. Nah, mudahna gitu. Gitu. Tapi kan ya nanti jika maksudnya mah kadinya kebutuhan rumah teh. Ya, Maksudnya nama. butuhnya gitu. Nah, itu maksudnya di situ. Jadi nu dimaksud pembantuna gambarnya saya lain butuh tina ngagawean ieu pepelakan urang ya. Naam laras gitu, tapi ya, laos sabatat alfitratu pidi mati insanin yuba'u pihamas kanuhu wa khadimuhu li anahina idin sorot minaduyun. Nah, kumaha upami kieu? Urang teh entos wajib fitrah. Karena ya, biaya keur urang jeung keur anak pamajikan wajib dinapakahan entos cukup ieu aya leuwihna. Tempat tinggal aya, pembantu aya. Dijual dina waktu wujud eta imah jeung pembantu. Maksud dijual mungkin jasana dijual. Nah, kumaha pami kitu? Nah, laos sabatal fitrah upami fitrah entos tetep pidi mati insani dalam tanggungan seorang insan. Berarti manehna tos wajib fitrah tah. Karena memenuhi persyaratan anu ditutur. Yuba'u pihamas kan wa khadimu. Dijual imah teh. Boga pembantu dijual kang yan abdi teh yeuh jasa pembantu teh ieu teh ku abdi dikontrak 2 tahun 1 tahun deui. Nah, bayar tah ku kang yan gae. Nah, Transfer. Take over ya. Nah, ketika kitu itu urang ayeuna sorot minaduyun. Nah, maka fitrah itu menjadi hutang. Jadi hutang. Ya.
Pan urang tos wajib. Jadi mau bisa alasan kieu pan keur waktu wajib ge oh iman. Wah, urang ayeuna boga pembantu ge di sesana sataun deui dileperkeun. Take over. Nah, teu bisa alasan kitu. Nah, ketika kitu berarti jadi hutang. Jadi hutang dalam tanggungan fitrahna. Teras deui wa ang takuna fadilatan andasti sobin yaliku bihi wa bi mamunihi. Deui syaratna harta anu bakal dipitrahkeun teh kudu saleuwihna tina dasti sob. Abdi ningali dina tupa, jadi dasti sob itu bukan pakaian baru cenah. Saabdi ge dipikiran ya dasti sob teh karena dina secara logat mah ya dina secara makna logoh dasti sob itu acuk anu sasetel. Dasti sob. Tapi dina tupah jadi dasti sob termasuk dina nailu roja. Ku abdi dicanak nailu roja itu. Jadi dasti sob itu pakaian, jadi mutlak pakaian lah. Anu cekap saseteleun. Nah fitrah itu kudu saleuwihna tina angoan saseteleun anu layak keur urang jeung keur jalmi anu wajib dimakan urang. Aya teu dina ayeuna malam hari Idul Fitri acuk sasetel keur urang jeung keur anak pamajikan urang anu wajib napakah. Aya. Oh henteu aya ari nu teu mah sanes nu teu. Dina tufah mah sanes nu teu. Yang penting aya we. Aya. Nah. Aya harta, aya, tah berarti wajib fitrah. Ya, eta harta wajib difitrahkeun. Punten kopinya. Karena kan bisa dipaham kieu dasti sob itu apakah pakaian satu setel yang dibutuhkan yang layak untuk kita dan untuk orang yang wajib napakah. Yang dimaksud pakaian setel itu adalah pakaian baru karena layakna di masyarakat baju lebaran mah. Nah dina tupah mah teu. Itu yang penting gaduh acuk anu layak pake sasetel keur urang sareng keur anak pamajikan. Nah setelah itu ada tidak harta lebih ada maka wajib eta harta dipitrahkeun. Nah wala yustaratu qanu afadilatan andani walau li adamiyyin. Nah ieu upami ayeuna ningali kana teks nu luhur ieu Syekh Nawawi nampilkeun ikhtilaf ya kan. Upami ditingali kan dina nu dikurung-kurung kan upami nu dikurung-kurung nama nya yauma idin wailati wa andainin ya kan itu kan anu dikurung-kurung mah kan itu karangan ayeuna Syekh Zainuddin ya kan Syekh Zainuddin saur Syekh Zainuddin kan upami ditinggali dina kurung bahwa fitrah itu kudu saleuina tina hutang ya kan gitu kemudian disarahan dina setelah andainin ku ayeuna Syekh Nawawi kama itamadu Ibnu Hajar tab'an lil Mawardi kaqali Imam Harmain Dayanul Adami kan kamari kan. Nah, di dieu berarti kecerdasan Syekh Nawawi dua nana ditampilkeun soal ikhtilaf. Soal ikhtilaf bahwa hutang teh matak ngahalangan kana wajib zakat teu. Kan gitu. Nah, di luhur ya, ku Syekh Nawawi ditampilkeun saur Imam Ibnu Hajar, qaul mutamad Ibnu Hajar ya. Itu hutang itu ayeuna bisa ngahalang-halang karena wajib fitrah. Nah, di dia dihanap ya. Wala yustaratu qanuha fadilatan andanihi walau li adamiyyin. Kama rajahu an-Nawawi fil Majmu' wa tamadahu al-Adra'i wa Ibnul Mukri. Nah, itu disyaratkeun ya. Fitrah itu teu disyaratkeun saleuwihna tina hutang. Umpama ieu teh urang bumi gaduh ya. Acuk gaduh ya. Harta aya ya. Ngan itu boga hutang mun sakira-kirana dibayarkeun kana hutang mah ieu teh urang teh jadi teu boga. Nah teu disyaratkeun fitrah itu kudu saleuwihna tina hutang. Nah teu disyaratkeun. Ya, ini menurut Qaurojeh Imam An-Nawawi di dalam kitab Majmu' juga termasuk pendapat Imam Ad-Dha'i dan Ibnul Mukri. Nah, alasanana naon? Kan gitu. Aya hukum ya.
Hanya ida wujudatul hukmu wujudatul ilah. Ya, ketika ada hukum, ya, maka secara teori usul maka harus ada elat. Ya. Hukum tetap wajib fitrah walaupun orang boga hutang. Nah, non sababna, sebab li anadain la, alasan pertama berarti ya. Li anadain la yamna zakah. Karena soal hutang pihutang teu mata ngahalang-halangan kana zakat. Nah, zakat naon? Nah, di dieu teu nyinggung fitrah. Ya, lamun secara teori ilmu bahasa berarti mutlak zakat. Ya, mutlak zakat. Pokoknya mah hutang teu mata ngahalang-halang kana zakat. Itu alasan pertama. Alasan kedua, wala yamnu ijaba nafaqati zauj wal qarib. Hutang itu teu mata ngahalang-halang kana kewajiban napakah anak pamajikan. Ya. Alasanna kenapa kenapa tetap diwajibkeun sanajan urang boga hutang tetep we fitrah wajib. Alasanna karena zakat itu teu matak alasan pada teu matak hutang itu matak ngahalangan kana wajib zakat. Juga ya, hutang teu matak ngahalangan kana wajib napakah. Duh, mereka ka pamajikan teh punten nyi punten kumaha pokona mah poe ayeuna mah moal waka dibere duit nya kunaon boga hutang ngahadat pamajikan ada kudu daang. Nah jadi artinya hutang tetep teu matak ngahalangan kana wajib napakah. Nah berarti nah bener biologikana ketika hutang teu matak ngahalangan, hutang teu matak ngahalangan kana wajib napakah, berarti teu matak ngahalangan kana hartos teu. Kan gitu berarti secara pola pikirna. Di napakahna Lan tindohir banyak. Ya. Apa lah cara dia? Jadi pala yang nu ijabal fitro atabiah laha. Ya. Jadi ya, kan wajib fitrah itu wajibnya wajib naon? Wajibna wajib ayeuna tabe. Artinya begini. Hukum wajib fitrah itu wajibnya mengikuti karena soal wajib napakah. Oh jadi ketika napakah henteu ayeuna ketika ayeuna napakah teu kahalangan ku sabab urang boga hutang mangka atuh fitrah oge teu mata kahalangan ku boga urang hutang. Itu alasan anu ayeuna kadua sareng katilu. Terus na deui wa inna malam ya'na ada nujubaha naon sababna hutang teu matak ngahalangan kana kewajiban fitrah. Nah ieu li anna malaha layata ayyanu sarfulahu sebab eta harta can tengtu digunakeun keur mayar hutang. Jadi kusabab kitu tetep hutang teu matak ngahalangan kana wajib fitrah. Ari eta geuningan nu di luhur. Ya ketika ayeuna fitrah entos wajib, bumi jeung pembantu dijual, mangka fitrah dalam tanggungan. Wa inna ma bi almaskan wal khadim fihi. Pangna masalah bumi anu tos dijual teh ya, sareng pembantu jasa anu tos dijual, itu kan tetep ayeuna dalam tanggungan dina hal fitrah karena takdiman li baro'atid dimati alal intifa bihima. Karena mendahulukan untuk membebaskan tanggungan atas mengambil manfaat rumah dan pembantu. Dan juga li'anna tahsilahuma bil qira ashab kada qala Ar-Ramli. Juga menurut Imam Ar-Ramli ya, untuk menghasilkan rumah yang sudah dijual atau pembantu. Nah itu ya dengan cara menyewa kan lebih mudah. Kamu geus dijual 4 aya duitna kan urang nyewa itu jadi gaduh berarti tempat tinggal. Wa yutabaru wujudul fadli bima dzukir waqtal wujub. Nah,
Nah iya anu kedah di garis bawahi. Anu jadi acuan wujudna saleuwihna hal-hal anu tersebut nya. Hal-hal anu tersebut nya. Itu terwujudna teh kudu dina waqtal wujub. Dina waktu wajib. Kan waktu wajibna teh malam hari Idul Fitri. Wujudna selebih daripada yang sudah ditutur itu yang jadi acuan di waktu wajib. Ira waktu wajibna nyata malam hari Id. Jadi berarti mafhumna pawujuduhu ba'dahu la yujibuhu ittifaqan. Jadi ketika wujud harta selebihnya ada setelah waktu wajib, itu sepakat ulama tidak mewajibkan fitrah. Urang teh dina malam hari Idul Fitri teu aya harta nu leuwih kangge fitrah. Teu aya. Ari geus lobaran aya harta teh leuwih. Wajib fitrah teu. Tapi urang teh hayang lain jadi fitrah lamun dibikeun ge sedekah we gitu. Nah waparok alat kifaroh ya, lain halnya soal kiparat ya, berbeda soal masalah kiparat ya, soal kiparat ari kiparat mah hayasu tastakiru pidimati inggal azi anha. Ari kiparat mah kiparat ya. Kiparat ya. Karena kan kiparat itu dina sisi wajibna sami gitu. Lamun dilihat dina sisi wajibna. Nah, beda di masalah kiparat. Upami kiparat mah ya, ketika dalam tanggungan sudah ditetapkan wajib kiparat, urang teh eueuh. Nah, tetep we ari kiparat mah itu. Soal masalah kiparat mah. Nah, naon sababna? Sabab di anal qaidah anal hak mali. Maliya ida wajaba ala syakhsi bitasabubin minhu istaqarra fid dimatihi. Nah, wa in kana musiron waqta wujubi kal kafaroh. Sebab numutkeun kaidah soal hak anu sifatna mal, nu sifatna harta ya, ketika wajib ka seseorang ya, wajibna teh dengan membuat sebab. Manehanana teh seperti kiparat. Kan kiparat mah wajibna wajib sababi, membuat sebab. Nah, walaupun ayeuna dina waktu wajib anjeunna fakir, miskin. Nah, hari entos tetap dalam tanggungan mah tetap we wajib. Wa in lam yatasabab fi jawabihi fi wujubihi. Nah, tapi upami ayeuna wajibna sanes wajib. Ya, sababi artinya sabib yang tanpa dibuat ku urang itu pala saya alaih. Itu tidak ada apa kewajiban apa-apa idak kana musir waktu wajib. Upami dina waktu wajib urang fakir teu gaduh ya. Seperti misalkan ya, pan ari fitrah mah wajibna sanes dijieun ku urang nya, sajieun ku urang. Nah, eta mah ya, upami urang dina waktu wajib dina ayeuna malam hari Idul Fitri teu aya ya, teu aya kewajiban naon-naon. Wa in aysara ba'dahu kal fitrah. Walaupun setelah lebaran, setelah waktu wajib urang teh ngadadak beunghar, tetep teu wajib fitrah. Atuh cenah hayang fitrah dan teu jadi fitrah gitu. Jadi sedekah we. Tadi kodoan berarti. Naon teh? Ya, lamun ayeuna tinggal begitu. Kan teu wajib tadi. Jadi berartinya wajib itu memang ditekan ku Allah, tapi ya, penekanan itu ditinggali ya, ternyata ringan. Wa yustaratu fil mu'ada'anhu amroni. Nah, fil mu'ada'anhu itu nah, eusina fil mu'ada'anhu kolot ka budak atanapi budak ka kolot. Intina fil mu'ada'anhu itu orang yang wajib dinafkahi. Nah, kan orang yang wajib dinafkahi itu orang berarti wajib mitrahannya. Nah, itu disyaratkan. Nah, orang yang wajib dikeluarkan zakat. Syaratnya dua. Al-awal al-Islam. Pertama,
kudu Islam. Jadi upami urang gaduh murang kali, ya, gaduh murang kali. Urang kali. Nah, kan wajib urang teh ayeuna nganafakahan, berarti wajib ayeuna urang naon? Mitrahan. Tingali budak urang na Islam teh. Oh Islam. Nah, berarti upami Islam wajib urang mitrahan. Nah, berarti pala tukhraju al fitrah an kafir. Berarti tidak boleh dikeluarkan fitrah an kafir. Ya, jadi upami urang gaduh ayeuna orang yang wajib dinafkahi, ya, upami kafir mah teu wajib. Baik itu sifatnya istri, anak atau hamba sahaya atau anak kakolot. Upami kafir mah henteu. Wafil murtad mamaro. Masalah murtad itu masalahnya sudah, ya. Jadi murtad mah mauquf, ya, mauquf. Nah, asani syarat nu kadua, jalmi anu bakal dipitrahan ku urang ayudriko waqta wujubi ala diwa akhiru juz'in min Ramadan wa awalu juz'in min Syawal. Ya. Jalmi nu bakal dipitrahan teh kudu menakan waktu wajib. Ira waktu wajib. Waktu wajib teh akhir juz tina Ramadan jeung awal juz tina Syawal. Nah itu waktu wajib teh akhir juz tina Ramadan, awal juz tina sasi Syawal. Oh berarti patukhraju aman mata ba'dal guru. Urang gaduh murang kali geus magrib maot. Wajib teu urang ayeuna mitrahanana? Wajib teu? Urang gaduh murang kali tos magrib idu wajib. Sebab naon? Menakan satu juz Ramadan, satu juz Syawal. Wa aman ulida qablahu. Ya. Nah, wajib urang mitrahan budak anu lahir sampai meh magrib. Urang ngalahi pamajikan urangnya pamajikan ngalahirkeun sampai meh magrib. Mangka ya wajib urang mitrahan ka budak. Urang kawin. Ya, kan terkait nafkah. Kawin ayeuna satu acan malam Idul Fitri. Kawinana teh meh magrib sore lah. Nah, maka pitrahan ku urang eta. Kopian. Upami aya pertarokan dina seputar lapan biasa di ieu di kawin tadi ngajuru ayuna. Bisa jadi Kasus. Mantap. Walau bilah do ieu penegasan. Walau bilah do walaupun lahirna sebentar berarti kaguguran. Memeh ayeuna Idul Fitri sebelum maghrib, patokanna sebelum maghrib ya. Pamajikan ngalahirkeun langsung kaguguran walau bilah do. Ya. Tapi kaguguran atau sujud itu lebih tajam. Kulan? Kaguguran atau sujud atau Nah, tak? 120 hari atau sebelum. Itu sujud lah ya, Mas. Sujud. Hirup Kan hidup orangnya, ya. 120 hari patokan. Ya terus kemarin ada sama poe nanti mah hirup si anak orok nanti. Heeh. Kalau bilang tuh. kan di bawah patsasima masih tacan ngopi. Iya. Di bawah patsasima nya. Yang dimaksud di sini itu hidup. Nah, dimaksud Kami kaguguran kan hidup. nya punya kaguguran saya hidup. Berarti itu wajib dah pokoknya mau. Hidup. Nah. Kan posisi Dunaman mata qoblahu henteu kan. Nah, berarti ieu kalimat mafhum. Jadi ieu ardina kita mah disebutkeun kaguguran teh di luar 8 bulan. Oh iya. Heeh. Kira-kira gitulah. 7 bulan, 8 bulan lahir. Nah, ieu kalimat-kalimat mafhum. Kalimat dengan kata lain gitu. Kan wajibna fitrah teh akhir juz Ramadan, awal juz Syawal. Nah, berarti dunaman mata qoblahu. Upami ayeuna urang gaduh murang kali maotna samemeh magrib teu kudu dipitrahan. Mata kabudak mun teh pae ulah geus magrib gitu. Sampai magrib gitu. Waduh naman wulida ba'dahu.
dan tidak orang yang dilahirkan setelah maghrib. Kurang gaduh murang kali artinya lahirna teh sabada maghrib. Eta mah teu wajib fitrah. Naon sababna teu menakan juj min Ramadan. Nah, ieu nu rada lumayan ribet. Walau kana hunaka muhayyatun pirokikin bainasnaini bilatin wa yaumin bi an kana yakhdumu ahadahuma lailatan wal akhar yauman aw pinapaqati qaribin bainasnaini kadalik pahya alaihima. Nah, ieu rada lumayan. Nah, ieu urang ilustrasikeun heula. Dina masalah abid ya, kan kamari disinggung abid teh boleh jadi sebahagian dirinya dia merdeka, sebahagiannya masih dimiliki oleh si Sayyid. Boleh jadi abidna abid mustarok. Ya, abid mustarok itu abid yang dimiliki bersama, kayak gitu. Nah, ketika dimiliki bersama, ya, maka ya, jasana itu kan berarti milik bersama. Ya, ketika jasana milik bersama, maka si pemilik boleh jadi membuat giliran. Ya, urang gambarkeun abdi umpama jeung Kang Ian meser abid 100 juta, 50. Nah, berarti itu abidnya mustarok. Berarti jasana milik bersama. Nah, cek abid teh Kang Ian. Ye manehanana gawe di Kang Ian arek beurang arek peuting. Cek Kang Ian teh. Di abdi mah wengi. Oh, ya, mangga. Berarti di abdi ayeuna siang. Nah, make mas ngabahas ieu karena kan abid itu wajib napakah sayyid, si pemilik. Nah, gitu. Oh ya, jadi kalian setuju giliran peuting? Abdi batikan berang. Nah, dina masalah abid anu giliran di antara dua sapertos abdi sareng. Nah, ya. Bagian ayeuna Kang Ian mah bilailah wengi, bagian abdi mah siang misalnya. Jadi bi ankana yahdi mu'aduma latan wal akhir yaum. Jadi berarti si abdi teh mengabdi semalam di Kang Ian. Ya. Mungkin siang harina di abdi. Nah, itu masalah kedua. Maka kewajiban fitrah itu bersama. Kewajibannya. Ya. Kita jadi misalkan engke teu bisa kieu abdi teh Kang Ian bagian peuting mah da wajibna ki peuting henteu. Itu jadi bersama. Ayeuna dina masalah nafkah kerabat. Nafkah kerabat. Korib di dia contohnya naonnya. Anak ente korib dina masalah nafkah mah kerabat teh isina jauh ka jauja. Usul ka ayeuna furu ka usul, sayyid ka amali. Katakanlah kerabat ya kan ari ya urang gaduh orang tua ya orang tua urang ya kan wajib nafkah urang abdi gaduh raka berarti sanes wajib kajian abdi hungkul dah raka oge wajib ngarapakahan kolot ketika orang tua abdi misalkan teu mampu hidup nah didinya abdi ayeuna nyieun giliran sur abdi ya. Beurang mah kumaha di abdi kolot ya itu ieuna peuting cik abdi teh diraka. Nah maka hal seperti itu ya, sahan wajibna mitrahanana berarti sama-sama kagambar teh Iya. Betul ajengan upami perkawis abid tadinya anu dibagi duanya. Pembantu lah gitu. Perkawisnya jasa. Itu terkena ku waktu haul tuh misalkan sabar alami tah anjeunna didamel di abdi misalkan gitu. Misalkan 2 sasi sebelum Ramadan terus mulai damel wajib. Eta mah mungkin lah kagok salit deui nya. Mungkin di damelna yang dakaran. Nah, alasannya apa? Ya. Soal anu bieu make ayeuna kewajiban bersama ya, seperti dina kasus abid anu dimiliki ku bersama atau
anu wajib ngarapakan ke orang tua kan itu orang bersama jeung sareng saderek, sareng rakat atau sareng raji. Nah, maka waktu wajibna itu wajib bersama. Upami memang giliranana siang di abdi, malam di raka, pahamnya? Nah, kenapa li anak kula wahidin min huma waqa fi nobati juz'un min waqtil wujub? Karena masing-masing terjadi ya, dina waktu wajib, ya kan? Gitu. Nah, ayeuna kasus walau qala riqiki angta hurrun ma khurijun min Ramadan fal fitratu alal atik in aysara bi hadihil lahdoh bi irsin aw nahwi. Ieu mah masalah moal terjadi jigana. Ngan cuman urang penting kudu terang supados ayeuna mempertegas bahwa waktu wajib zakat itu juz'un min Ramadan sareng awal juz'un min Syawal. Nah, upami ayeuna si Said abdi ngagaduan abid nyarios ka ayeuna si abid sur abdi teh maneh merdeka di akhir Juj tina bulan Ramadan. Nah, nyarios maneh bebas. Ya. Cuma-cuma teu kudu dibayar walaupun urang nang meuli maneh teh. Bebas maneh di akhir Juj Ramadan. Nah, mangka sahan wajib fitrah? Mangka kewajiban fitrah si abid. Dan tos dibebaskeun ka abdi. Kitu ge deui lamun si abidna beunghar. Ya, mun beunghar. Ya. Dan dia masalah itu. Ya beungharna mah baik ku cara waris atau seumpamanya. Mangga ida malah ngobrol. Anu bieu gemang kalian mangga. Janten wajib difitrahan teh ya abdi teh tos capai kana waktu haul atawa nepi kumaha dengan upami misalkan karak di urangna ya di Said dia ya misalkan di tuana ka karak sasasi sebelum Ramadan damelna tina jasana apakah wajib? Kalau fitrah mah tidak mengenal haul. Yang wajib juz'un min Ramadan, wajib min Syawal. Oh jadi Walaupun baru 2 hari, walaupun baru 1 hari. Ya. Sekarang anu dimaksud abid atau roki ya, hamba sahaya dina kitab sanes pembokat, sanes pembantu, sanes layakna ayeuna gitu. Sanes karena ari abid mah ta'rifna abid atau roki aladi man la wilayatalah. Jadi seseorang yang dirinya itu tidak menguasai. Jadi dirina ge nu batur kos doma gitu. Abdi meser abid, maka dirina nu abdi. Sarua we abdi meser doma, mangka eta doma nu abdi. Abdi meser ayeuna kuda. Ya, berarti kuda itu kan dirinya itu tidak memilikinya. Nah, abdi itu gitu. Nah, mangka ketika kuda disewakeun acisna nu saha? Lain nu kuda nu abdi. Nah, abid kayak gitu. Jadi abid itu atau hamba sahaya nya. Dina kitab sanes kos anu daramel di Arab. Mohon tadi kan sepintas dibahasna perkawis jasa. Ya. Jasa tanagi eta Ya. Jami. Ya. Berarti kan setidaknya bisa diserupai atau dimiripkan lah seperti ayeuna para pembantu di rumah tangga lah gitu Pak. Kadang kan ayeuna upami tuntos lawi mas memang di banyak lah di kampung oge ketika hiji padamel di hiji bumi maka jakap kita nate ku dunungan eta gitu. Ya. Apakah eta gitu sama? Anu dimaksud abid teh Ya. sanes. Oh, Jadi harusnya ari nu ayeuna mah teu wajib. Abdi misalkan kudu pembantu teu wajib ngaieuan, teu wajib memitrahan. Ngan apakahan oge teu wajib. Hari dina ieu kan anu dimaksud abid dirinya teh mutlak atau muqayyad. Maksudnya abid itu abid atau amat teh mutlak atau muqayyad. Apakah rokik saja? Apakah jeung mukatab? Nah, abid roki itu lapan mutarodi. Nah, ketika berbicara mukatab, nah maka jelas beda. Upami abid mah mutlak. Jadi maksudnya mutlak kan ari mukatab mah ada keterkaitan sareng bos, sareng saidna. Kalau mukatab itu jenis daripada abid. Jenis abid ya abid mukatab, ada abid mubaad gitu. Jenis. Jadi yang dijanjikan kan mukatab itu ya. Yang dijanjikan akan dibebaskan. Selama belum dibebaskan, ya masih tanggung jawab.
Ya, janji kedekatan. Ya, rekop seperti kan rekop itu apa? Anu ngirim sorangan, Bang. Kamu bahan ya? Oh, iya benar. Ada kata mau bahan ya. Kamu bahan mah yang kapal teh. Yang dibayar. Rekop itu kan tapi itu kata. Jadi kan kata itu seorang abid yang meminta kebebasan bahasanya dengan bermain. Kalau abid mubahan, suatu saat abid itu akan terbebas Ya, itu. dalam mati. Bisa itu. Mengenai tentang dayan tadi yang dibahas, nambihan. Jadi betul, zakat itu tidak terhalang oleh dayan. Tapi kita harus mengacu juga pada kaki yang dimana arti dayan itu mempunyai dua pengertian. Dalam arti dayan itu ada dayan muajal, ada dayan hal. Yang dibahas tadi itu dayan secara umum, manakala dayan muajal maka tidak menghalang layan zakat. Jadi zakat tetap wajib karena dayannya belum jatuh tempo. Tapi kalau dayannya hal wajib dibayar seketika. Hal itu juga ada dua. Ada hal yang mana dijanjikan pada bulan anu, hari anu, Iya. itu hal kan ya. Itu arti hal itu arti dalam konteks fikih muamalah biasanya hal itu tidak diartikan pada kontan. Jadi boleh ditagih. Jadi ketika ada jual beli atau apapun jenisnya yang sangkut paut dengan arti hal itu bukan kontan, tetapi bisa ditagih. Nah seperti gini, kalau misalkan kita menjual beli nggak dibicarakan hal dan muajal, seperti saya jual ini 20.000 udah saja gitu. Nah maka itu jatuhnya hal, yang artinya misalkan abdi ngajual iya ke pangarasa iya ku abdi dical 20.000 misalkan, intinya rios hal yang muajal, maka ini bebas nagih hari ini jam ini atau besok lusa semaunya boleh. Itu hal, jadi hal itu bukan kontan ya. Itu bebas untuk jenis perakad-akadan transaksi baik dalam pernikahan atau apapun, ketika tidak dibicarakan kontan atau hal maka bebas ditagih, baik harita atau napi gitu. Jadi itu ya ada dua ya, jadi ada hal ada muajal. Nah yang tadi yang umum itu adalah muajal. Jadi zakat itu tidak di stop oleh dayan yang muajal, karena muajal itu ditempokannya nanti di bulan Sawal. depan Sawal misalkan tanggal sekian muajal wajib zakat. Tapi kalau dayannya itu hal yang harus dibayar hari itu maka dianggapnya itu musim. Makanya Senawi ngelatana ki li anna malahu la yata'ayyanu sarfuhu lahu. Karena malnya itu tidak tidak ditentukan digunakan ke hutang, berarti hutangnya teu acan ayeuna jatuh tempo. Nah, sekarang pertanyaannya begini. Seandainya saya punya aset keseluruhan 10 juta. Terus saya punya utang 15 juta. Berarti antara aset dengan utang mesti kita utang. Tapi pada saat juz'un min Ramadan dan juz'un min Syawal saya punya duit. Artinya bisa karena apa? Karena keluarga ya di sana. Saya itu bisa menghalangi nggak? Dengan punya utang seperti itu. Utangnya utang yang muajal apa hal. Tinggal kita konsepnya aja, konsepnya muajal apa hal. Kalau muajal tidak menghalangi. Ya, Kalau hal misalnya harus dijual bayar pada saat masih musir. Nah, itu. Yang kedua pertanyaan. Ada fitrah, ada mitrahan. Kayak tuh baturun. Jangan lagi jamaah. Nah, iya karena yang menyangkut dengan niat, soalnya. Ya, menyangkut dengan niat. Aya wajib fitrah, aya wajib mitrahan. Beda kan? Di redaksi. Ari wajib mitrahan mah berarti Lazim mantal zaman nafaqatuhu. Ari wajib fitrah mah rek budak leutik, rek gitu kan eta wajib fitrah. Nah, sekarang permasalahannya nu wajib mitrahan teh mun anak bapakna. Keur ukuran mikeunna teh. Mikeun ka ayeuna mustahik zakat. Niatna kusaha kumaha lamun bapakna nyiapkeun wungkul nu nganterkeun teh putrana atawa istrina. Niat kusaha ta niatna? Niat zakat fitrahna. Cek bapakna teh tah jang ieu atawa
ada teh. Mah, keur fitrah terus bias terus aya loba tah. Nah, misalnya gitulah nya bahasana. Take niatna kusaha tah niat keur eta teh apakah cukup ku bapana di imah tinggal mikeun anakna apakah memang anakna anu tadi teh dititah eta kudu niatan di sekolah teh muka sekolah teh mah. Eta kira-kira gitu pertarosanna. Ya, rame kamu di Pasawa apa di grup pas rumah saya lah ya ada masalah itu. Perkecil ketika berarti perkecil lagi ya. Ketika si wali miwarang kabudakna nya nu keur sakola. Yang ieu keur fitrah maneh. Kitu meureun nya Ya, misalnya gitu bisa. Kagurukeun misalkan. Nah itu. Itu Nah, mah mangka anu ditaroskeun soal niat. Niat. Ya. Misalkan soal niat. Mangga Kembali ke pengamukan naros itu jawaban. ente justru ada kebimbangan. Lamun kembalikan ke wajib niat kayak gini aya pemandangan pemahaman. Silahkan berpendapat. Tapi kan kebenaran itu belum tentu benar lamun teu aya fakta datana. Nah, mana faktana, mana datana? Tah datana kudu aya na kitab. Emang Kemarin ramai kan? Ya, ada ya di Pasawa apa di grup Pasasil itu? Hah? Kemarin di grup yang pertama kalau masalah Daen kalau nggak salah Watalun yang mengeluarkan pertanyaan masalah Daen yang barusan ada. Terus yang masalah ini Kang Hasan Ustaz kan itu yang itu masalahnya. Tangan tak. Karena kaitan kabarnya kayak yang dibahas kabarnya kan suami istri mah karena kaitan harus ada izin dari suami dan kabarnya. Ya. Nah itu kan dia sendiri Ya. wakil lah gitu ya. Iya. Kalau masuk ke nama wakil atau gimana gitu. Sedangkan fakta di Di lapangan. fakta di lapangan termasuk ada di Pelabuhan Ratu mayoritas nelayan. Ketika si suaminya tidak ke laut, susah dihubungi. Masalah kaitan dengan izin itu kumaha eta kan selesai kan gitu. Sedangkan meren apun ningali kadang masuk pada kategori wajib lah. Tapi kan udah dijawab kok itu mah. Iya, karena Oh itu udah dijawab sama yang di Bugiah itu ya. Iya, udah kejawab. Jawabannya kalau si hartanya atau si berasnya itu milik istrinya nggak usah ada izin. Kalau yang miliknya si istrinya harus ada izin. Kan itu Milik si Carogena. Carogena itu harus ada itu. Nah, yang maksud saya tadi permasalahan nubari nu tah. Iya mah Ada bahasa fitrah kan ada bahasa mitrahan. Eta lah. Ieu mah si bapana teh teu teh nitah ka budakna ku dianterkeun nya medah geus nyiapkeun we keur fitrah da kewajiban bapana eta mitrahan teh gitu. Kalau sekolah, Heeh. Geleyeung budak dibawa ka sakola apakah budakna? Apakah cukup dari bapana gitu. Itu pertanyaan. tapi katangkep Iya, teu. karena Pertarosana katangkep teu. menurut anak di Tempo dulu itu nafkah itu biasanya ada dua. Terkadang ngebahas fitrah itu kan memang terkait dengan nafkah. Setiap bawahan kita yang wajib dinafkahi itu tentunya wajib kita fitrahi. Tetapi nafkah itu kan bisa macam-macam. Terkadang nafkah itu ada bil-bilat, ada bisanya. Ya yang kita kenal itu biasanya nafkah syariah atau bihukmi. Nafkah memang hukumnya kita itu wajib menafkahi. Tapi terkadang ada yang hukum nafkah itu bil-bilat. Artinya alasan kita nafkahi apakah tidak mampu. Ya, biasanya kan seperti itu. Jadi nafkah contohnya anak ke bapak, anak nafkah bapak itu hukum syariah. Tapi manakala bapak dinafkahi ku anak bisa jadi jelas. Terkadang nanti kondisinya ke depannya kumaha. Nah, yang tadi dibahas di awal-awal yang nafkah sampai anak usianya nggak diukur itu sebetulnya bil-bilat. Manakala anaknya itu memang konteks anu budak anu mampu, intinya ada udur lah gitu. Sebetulnya sampai balik juga selesai. Nafkah itu sampai balik selesai. Baik anak itu kerja atau tidak, yang penting ada potensi. Jadi bukan alasan kalau anak itu bukan kerja, enggak. Tapi yang penting ada potensi. Jadi kan kadang orang motif. Budak di ulang 17 tahun tergawe di nafkahan. Sebetulnya sampai balik sudah selesai nafkah orang tua. Nafkah itu nafkah untuk makan, sandang pangan lah.
oh pan budak kurang macam nanti gawe itu bukan masalah. Jadi di syariat itu tidak pada keadaan mau dan tidaknya anak. Yang penting ada potensi. Dia itu layak seperti anak-anak yang lain, punya kaki dua dan dia nyaris untuk bekerja. Kan kedua we diurang mah. Gitu. Nah seperti itu kan kadang-kadang. Nah itu bililat kadang-kadang. Jadi nggak bisa disamakan napakah yang secara versi kita kenal secara hukum seperti anak istri kan ya gitu, anak di bawah usia. Kalau usia yang udah lanjut seperti 15 ke atas itu biasanya bililat. Kalau ada udur tidak mampu seperti tunanetra, cacat, nggak bisa kerja, nah itu bililat. Jadi bisa, nah itu di fitrahan. Seperti dia nyambung ke dia. Nah itu konsepnya karena niat pasti. Nah niatnya sah. Nah karena udah balik, dia udah dimutabar di dalam niat, maka niat napakahnya napakah orang tua tapi niatnya dia. Berbeda dengan di bawah umur. Kalau di bawah umur plus orang tua, apalagi kalau istri nah gitu kan. Jadi intinya napakah dibagi dua aja. Jadi ini mah konteksnya cari di dalam kitab, tetapi ini kesimpulan dalam pemahaman anak-anak zaman dulu lah, zaman orang-orang ke waktu di pesantren. Jadi ini mah tahun sebut istilah-istilah yang dibangun karena pemahaman, memaksakan gitu, istilah yang dibangun karena pemahaman. Abdi juga cari kantor milarian dina kitab aya napakah dibagi dua, napakah bisyariah, napakah bililat aya. Dan cuman kalau dipaham kan sama, artinya kan sama gitu. Jadi timbul napakah itu terkadang bisa karena alasan seperti budak tos agung lumpuh lah. Nah itu napakah urang kan, kira korek diantrep cipta di kan. Padahal sampai balik juga kedahan atos beres. Gitu. Nah, jadi beralasan. Niatnya kembali karena napakah apa itu? Anak nambihan berarti fitrah itu tawakuf tanpa niat. Opatnya tawakuf tanpa niat, tanpa jumlah yang ditentukan, dan tanpa dikeluarkan mal, juga tanpa orang yang mengeluarkan. Nah, itu keterkaitan soal fitrah. Dan kasus yang semarak di urang-urang biasanya anak-anak dewasa yang padahal berpotensi atau bahkan seringkali orang nunggus darah ramal gitu ya. Tadi fitrahan di lemur masing-masing ku ibuna, padahal budak nama di mana gitu. Nah itu sebenarnya mesti diluruskan. Artinya bukan berarti disalahkan, tetapi kalau bisa nanggulangina pilarian kawalah pendapatan. Karena tidak senang lah bioge kangarang-kangarang jami nu serba nyalahkeun itu. Kalau tidak senang. Kita kan orang-orang sarungan kieu mestinya aya ye pendapatna minimal lah doi poge gitu. Asa ulah sad-sad teuing we. Tadi kembali ka tadi kumaha. Orang ilmu mah kudu kitu. Kan yang jadi pertanyaan, apakah niat budak sah atau lebih itu? Gitu kan? Coba. Realita itu yang Sebab realita ini wakilnya budak pan sok fitrah di ka sekolah, ka guruna, guru ngajina gitu kan. Sopana eueuh, dicoba teh biasa gitu kan. kami kurang awali tina pendudukan hukum niat heula. Ya. Sebab abdi sering ngarapi kasus ketika aya jalmi nyerahkeun catat tanpa niat. Cukup nyerahkeun beres. Kadang-kadang bengong pertama mah. Pertama pelajari oh geuning aya gitu. Dia tanpa niat ya. Berarti dia mengambil masa usaha. Kedua, kalau memang dia menjadi sebuah kewajiban, baru maya tazamina pokotun seperti apa konsepnya tadi teh atau pertanyaanna. Misalkan tadi budak dia wajibnya kalian jakatna di sekolah. Tah niatna kumaha? Ya. Jadi cukup nonton uri cakap itu beres gitu. Untuk kumaha tak kita sok. ya. Jadi kan upami ngaitibar bahwa niat itu wajib, itu kan kita berarti sedang berbicara madhab Syafi'iyah. Upami kalau di madhab Syafi'iyah innamal amalu binniyat itu yang bukan wajib. Ya, seperti ayeuna nafsiran Imam Hanafi innamal a'malu binniyah ay sihatu akmal. Jadi untuk menyempurnakan hungkul Kamal sempurna kamal ya. Nah, jadi berarti ieu mah keur nuju berbicara Syafi'iyah anu ngaluarkeun kan tawakuf zakat tanpa niat. Dan di madhab Nusanes mah tong boro zakat soal niat. Salat kitu niat teh naon-naon. Jadi enak madhab Imam Syafi'i mah teu ngasih tapi menang pahala.
hari batur mah kudu ngasih mah mulai pahala. Dari riwayat ya nih orang kelaparan yang di depan gunung pasir itu andai kata ini makanan Coba. Ya nuju dicari tuh ku Abah Anom. Bah. Atuh Bah. Baik Bah. Hadir Pak Obi. Model abdi nyalira kieu ya. Ya, gah. Kami bade zakat, abdi kan sepoga ka masjid gitu. Ya. Istri canakna ka ditu. Iya. Istri Ya bagus. Jadi abdi mah niatna jeung zakat kayak itu. Nah, ini mana bawa ya apa kumaha punya. Mana kayak tahu jawabna ieu. Niatan Mang Pero ku ya sih Niatna mah. di bumi. Kan ada kalau dalam kaidah usul fikih itu ada al amalu bima qasidiha kan ayat gitu ya. Al umur. Al umur ya. Al umur bima qasidiha terus nadai kabeh dituna aya wa inna malikul imri'in manawa hadis ya itu Mbak ya. Bagian dari innamal amalu binniyat wa inna malikul imri'in manawa. Apakah anak itu bisa eta budak nganiatan sorangan lah gitu sah teh berbudak nganiatan sorangan kira-kira gitu lah ya. Ya, makanya bersama gitu. Yang jawabannya gitu lah. Ini bisa pilarian tapi ya. Kapangitan sok we Ustaz Bobi, itu jawab. apa? Sok Pak. Tadi mah diwakilkan. Jawabnya sok we. Bah. Bah. Aman niyatu fatakunu minal mu'addi an nafsihi au aman talzamahu fitratuhu min zaujati wa qawlimiha warofikin wa usulin wa furu'in ida wajabat nafaqatuhu wa nahu dalik tadi teh. Jadi hartina ya. Tentang sok bahasa makom udakara. Jadi masalah sok. Apa mau kena itu di amplok kah? Aya ulama Kang ningali tina halaman 100. Kesimpulannya tuh. Kesimpulan. Tenang gitu ya. Jawab bongkar atau enggak jawab? Sok Kang eta tah Kang Arif. Yang Arif ya. Arif. Kewajiban zakat fitrah ketika kasusna seorang anak menjadi wajib hukum wajib kasaha yakni ke orang tuana. Sehingga ketika orang tuana nanti tertaklif hukum wajib maka wajib oge niatna. Maka dina takbir lain mah ketika aya kasus istri wajib dinapakan ku suamina. Kemudian nu ngawajiban anu wajib niat saha karena nu wajib zakat adalah suamina ayeuna suamina oge wajib niatna. Ibarat nama dina kita bajuri dina bajuri kasus tadi kos kieu. Bismillahirrahmanirrahim. Fala fitrata ala kafirin asliyin taprikun ala mafhumil islami wal murtadi annahu la fitrata alaihi bihaitsu yutalibu biha fid dunya fala yunafi annahu yu'aqabu alaiha fil akhirat ka ghairiha minal wajibati wa innama lam yustalab biha li annaha taharatun walaisa huwa min ahliha wa amal terus ila anqol contoh nama terus qauluhu ila fi kotin wa qaribihi al muslimina bisigoti tasniyati ay fatal jamuhu fitratuhuma kama tal jamuhu nafaqatuhuma wa kadalika zaujatuhu. Nah ieu tidak aslamat ketika istrina asup Islam wa aslama ba'daha fil idati wa tajibu alaihi berarti alaihi mah pasti ka suami ya kasusna jauja anu asalna kafir lebet ka Islam suami lagi lebet Islam berarti dua-duanya Islam wajib zakat. Kemudian wa tajibu alaihi aniyatu li annaha at-tamu nah karena ketika kasus seorang kafir awena atau suaminya dua-duanya kafir kemudian lebet Islam maka wajib zakat fitrah seorang suami buat istrina atau bahasana kasusna mantal jamu anapakoh. Kemudian pas kasus itu maka sahan wajib niat ketika wajib zakat maka wajib niat yakni watajibu alaihi itu berarti suami an niatu
Berarti kudu urang datang ke masjid, apa cukup di rumah geus niat. Gitu. Nah, Apakah kasus masalah niat itu kudu pas mikeun? Padahal kan niat didinya kasus zakat fitrah kan aya kasus ikhraj zakat fitrah teh aya kasus maksudnya ikhraj teh pas masihkeun aya memang ti awal pas semisalna eta nanti sameme masihkeun maka mun masalah niat mah cukup di awal oge sameme masihkeun. Jadi memang ada pengecualian di dalam hal niat ini. Jadi tidak harus muktaronan dipilih. Jadi tidak harus dengan lisan, kudu Iya. strategis jadi begitu. Artinya tidak harus muktaronan dipilih seperti halnya niat menurut Syafi'iyah dalam niat puasa Ramadan. abdi Tidak harus. izin nyimpulkeun nya dinu abah sareng dinu bieu. Jadi alhasil kembali ke asas wajib nafkah soal fitrah. Jadi berarti ya, istri, pembantu, hamba sahaya, ya, budak itu kan wajib nafkah. Ketika wajib nafkah wajib fitrah. Nah, ketika wajib fitrah saha nu nganiatana ya urang. Paham deh? Gitu. Nah, jadi berarti saha nu nganiatanana urang nu wajib nganapakahan. Nah, pamajikan urang nu wajib nganapakahan berarti urang nganiatan. Anak san wajib nganapakahan urang berarti ketika urang nitah ka budak anu wajib nafkah. Nah, maka urang nganiatan. Ya berarti upami gitu aja kan sapieu hiji rama nu urang kalina zakat fitrah ka guru ngaosna atau ka madrasah. Ya. Tujang jeung gerak fitrah ya pastikan misalkan biasana tengah pi kontrol misalkan ya. Ka UPJ madrasah atau nepi ka majlis taklim. Berarti eta tos sah teh gitu maksudna tos cekap teh gitu. Cekap asal orang tuana nganiatan. Ya niat gitu jakatan gitu tapi ya seperti bari ngajungkeun lah gitu. Ya, Ya. cekap. Tapi kadang-kadang kieu Kita mah wakil mikeun lah gitu lah. Kadang-kadang sok ngajak pogul kita. Makanya budak, makanya tanah budak. Tapi niat wakilan misalkan lomba Ditungtun. Budak mah teu kudu niat. Entong boro budak, pamaji. Yang bukan berdasarkan kasus. Iya. Jadi sanes pertanyaan maaf betul. Iya. Tapi saya sok itu. Ya, Punten, entong boro urang kali urang ngajurungkeun istri. Teu urang nu nganiatan ada pamajikan atau wajib fitrah. Tekan Ya. Pan urang wajib nafkahna ge. Jadi eta mah ngadidik pangintegang ngadidik yang kurang kali. Oh, bisa, beneran naon. Ya fitrah lah. Yang eta kan kasus ketika suaminya wajib nafkah ada di rumah. Tapi ketika kasus tidak ada, seperti sekali tadi palapuan ratu laut. Ya tadi Harta anak tadi teh ya Tafsir hoyong raos mah dina zakat dua heula we polana. Aya wujub zakat, aya ikhraj zakat. Niat itu di tengah-tengah. Jadi misalkan umpamanya di sebelum qobla maghrib ya. Tabung 5 teh sakarung dikumpul. Misalkan itu adalah menjelang wujub zakat. Setelah dur maghrib umpama dur maghrib contoh. Jadi sakarung eta teh di tatar hiji. Pemajikan anak itu anu misalkan. Tah ieu saya wakilkan misalkan atau wanita we jang neng nyai bikeun zakat maneh jung. Misalkan kasih pulang. Karena itu udah ikhraj zakat. Jadi niat itu cukup ketika ditujukan satu bahan pokok untuk dijakatan ikhrajna itu terserah. Lu ngasih nama saha, yang penting kita Ini kan masalahnya kan itu kan kasusnya suaminya ada. Iya. Palapuan ratu itu kadang-kadang kalau sebelum Ramadan itu belum pulang. Itu masalahnya belum pulang sampai Ramadan. Nah, bahkan sampai lebaran. Kadang kudu saksi saya jangan ya. Kayak konten. Itu kasusnya. Karena kan kasus palapuan ratu itu kalau itu lainnya. Kalau itu bahkan sampai 2 bulan. Sampai 1 bulan. Bahkan sebelum Ramadan bulan kalau Itu wajib zakat. Kasusnya yang kemarin itu yang di Bukia itu kasusnya. Jadi wujub zakatnya can masuk. sedangkan harus ada izin gitu. Ya. Nah, itu masalahnya. Itu kan ditafsir teh kemarin gitu masalahnya. Upami tanpa konfirmasi gitu. Iya. nya upami ngaitibar sahosna mah teu kudu zakat atuh pamajikan jeung anak mah. Iya betul. Hah? Iya. Ya berarti kacanak itu Bang istri jeung anak lagi tuh wajib. Da seandaina
manehanana ngajakatan memang secara adat juga halus, tapi cek dina bugyapan upami ngajakatan ku harta pribadina sah. Nah, jadi anu bagus mah istri nu ditinggalkeun ku ayeuna caroge bade ngajakatan mangga ngan ulah harta salaki kajaba widi itu namanya naon margi da maneh mah teu wajib zakat ieu atuh gitu. Wajib jakatan. Nah gitu, mau adaan bu manehanana mah Begini, orang yang harus diberi sebelum berangkat itu ke laut, ninggalan duit ya 3 juta. Nah, solusinya gitu. Nah, 3 juta. Naik lu 2 juta ima keur mama, nu 1 juta mah keur tabungan. Tah nu bisa dikaluarkeun teh 2 juta, dan 1 juta mah keur tabungan masih nu pamaju. Ulah kaluarkeun zakat dinu 1 juta. Dan manu salaki arek kalau kerjakat ya tinu anu 2 anu geus lutak dipasikeun ka caroge ka bojona istrina Teu balik deui pake we. Eta salah kan pelawar ratuna kan pelaut ya. Pake malah teu balik deui, teh teu balik deui. Nyarios we ka Ustaz Jumet. Balik Tadi deui. langsung Ketika bulan berturut-turut teh ya. Aduh. Jatuh talak. Goloris. Nah, ieu Kang. Kaitan sareng bab entos eta berarti nya clear-nya eta mah kan gitu entos clear. Las. Heeh. Ada kewajiban mustahik itu 8. Mustahik itu hak yang menerima zakat. Apakah yang mustahik itu diwajibkan tidak untuk zakat? Nah, gitu masalah. Mustahik. Ada kan kieu di masyarakat teh. Guru segera zakat keambilin, emeknya dibagikan bisa zakat kan gitunya. Apakah mustahik itu wajib menerima zakat? Dan zakat. Nah, apakah si mustahik diwajibkan tidak zakat? Kalau gitu membedok karena ieu kan terjadi kedas. Pertama kan di tafsir teh kan jalmi teh aya nu wajib ngeluarkeun zakat bisa narima, Mohon. aya nu wajib ngeluarkeun zakat tuh bisa narima. Minimal tuh keluar. Itulah. Iya. Eta mah kata kaitu jeung eta dinya. Kumata nu wajib zakat jeung wajib jeung bisa narima. Nyata pikeun ka jalma anu boga saluwihna keur biaya ayeuna lebaran tapi keur kapoe isukan mah weuh eta mah wajib ngaluarkeun jeung bisa narima. Aya bisa ayeuna ngaluarkeun ieu saiwal ti sabilillah ya. Saiwal sabilillah, saiwal ti amilin gitu. Amilin mah rek beunghar kumaha ge amilin mah tetep menang gitu. Nah, ieu mah fakir miskin we. Gitu. Ngan permasalahan gorim atau tadi jadi kajet gorim. Paham ya terus ya? Karena kan tidak fakir dan miskin itu rata-rata kan. Iya. Kadang kan masyarakat teh. Jadi asal karena udah ada. Jadi ketika tidak zakat itu merasa makan ada rasa itu. Ini realita ya dari tadi. Maka memang harus dikelirkan dulu apa yang disebut miskin, apa yang disebut fakir. Mangga. Uang 100 juta dipakai cicing. Uang 50.000 dipakai usaha. Kebutuhan sehari-hari misalkan sama 30.000. Uang 100 juta orang itu 30.000. Uang 50.000 juga 30.000. Yang uang 50.000 digolangkeun hasilna teh 20. Berarti 10 kurangnya 1 juta. Maka itu miskin. Kalau dari 50 itu kebutuhan 30 hasilnya itu 10.000 maka itu fakir. Yang 100.000 mah cicing we, tapi ngeluarkan hanya 30.000. Maka itu disebut dengan mustahik. Yang ketika dia itu fakir dan miskin itu udah keluar. Jadi artinya bisa diartikan lebih parah dari fakir dan miskin. Walaupun 100 juta, walaupun 100 juta. Maka yang arti fakir dan miskin itu yang dua tadi. Jadi 50.000 digolangkan, kebutuhan 30, yang miskin itu 20 dapatnya. Yang fakir itu 10. Nah, yang 100 juta itu udah nggak disebut fakir miskin. Nggak disebut fakir miskin, kan harus mustahil ya. Kalau misalkan jumlah total 100.000 itu digunakan untuk masa hidupnya, dikalikan bandingan hidup ayeuna ke depan, namun 20 tahun ayeuna 100.000 20 tahun 200 juta 20 tahun ke depan nggak banyak kan, nggak cukup lah gitu. Tapi untuk kewajiban zakat tetap wajib ya, walaupun mustahil.
Karena zakat itu kan ditinjau dari hari itu mampu. Kan ada Patokan dina pak itu telah malahu walakas enggak? Gini nih, kalau miskin itu man lahu hasbun wala malun. Itu kan? Ya. Hah? Fakir. Tidak punya harta, tidak punya kasar. artinya begini, enggak. Itu mah arti orang yang fakir dalam arti fakir orang yang umum secara umum. Tapi kalau zakat mah boleh dia kasar. Boleh dia kasar. Cuman kasarnya itu untuk cukup karena kebutuhan untuk dia sehari. Misalkan 30.000 itu. Hari hasilnya 20, maka miskin. Kalau di bawah 20 berarti fakir. Yang 100 juta untuk usaha, ngaluarkan ya terus. Itu mah mustahil udah. Tapi kewajiban zakat wajib karena dia kan mampu punya uang. Berbeda dengan si fakir miskin. Kalau fakir miskin mah misalkan umpamanya dia itu bisa hasilnya kan besok jam 9, sementara kan ditutup zakat itu jam 7 misalnya jam 8. Nah, dia mustahil tapi tidak lagi melakukan zakat. Padahal nanti mah dia tuh akan dapat misalkan 30.000 yang kewe apa. Beda aja nganu 100 juta. Kalau 100 juta yang mustahilnya baginya. Karena dia itu memang fakir miskin udah di bawahnya, terus 100 juta ya memang kaya gitu. Yang sederhana nama gitu lah seperti itu. Kalau mau meninggalkan takrifnya kan itunya. Di fakir itu tidak punya harta, tidak punya kasar, miskin atau gaduh intinya penekanan karena kecukupan sih, karena kebutuhan. Soalnya boleh jadi punya kasar Tapi itu cukup. jadi penekanan nama tina soal kebutuhan. Upami butuh 10, contoh lah ya, butuh 10, umpama aya 4, sama sanes miskin kan? fakir hari fakir upami miskin mah butuh 10, aya 5. Itu lah mungkin Itu secara aglabiah konteks. Ya, model abdi ya. Abdi. Itu kan naon? Aset mah boga. Ya, aset mah boga lah mun jual teh mah. Tapi abdi teu boga asab ye. Heeh. Anu tadi teh dengan seur acis tapi itu Langsung kasar. sahih. Menang Bang ya. Menang ya? Menang sahih. Bahkan seorang Ijan mah bagian gini pandangannya. Sambil raya sambil raya. Zakat itu enggak harus cair. Benda mati pun